Bangor geus pernah, nongkrong nepikeun ka subuh geus pernah, dunia malam geus kaasaan. Ayeuna mah tinggal hirup cing bener, gawe nu getol. Gusti, cing mudahkeun urusan abdi, agama abdi, sareng dunia abdi. Tong sok ngagogoreng batur jeung tong sok ngomongkeun kasalahan batur, komo ngomongna bari dileuwih-leuwih mah. Omat, ulah rasa aing pangbenerna yeuh. Jeung dulur mah kudu akur, kudu silih tulungan, lain silih omongkeun, silih gogoreng, komo bari tanggah teuing mah rasa aing pangbenerna. Gusti Agung. Aya saatna maraneh bakal ngarasakeun dijarauhan ku batur, diomongkeun tukangeun, jeung teu dihargaan gara-gara maneh keur kasusahan. Tapi teu kudu sedih, da ngaranna ge kahirupan. Awak lalungse kieu Gusti, sagala haroream. Cing atuh aya nu ngajak ka nu piduiteun meh semangat deui. Iwal tinu jadi indung anu ngadoakeun wae anak-anakna nepikeun ka poho ngadoakeun dirina sorangan. Gusti, hampura can bisa mulang tarima kanu jadi indung. Mun teu butuh-butuh teuing mah embung nginjeman duit ka tatangga, nginjeman duit ka dulur, nginjeumna teh sabaraha, tapi diomongkeunna kuatin ka apal sanegara. Gusti, cing dirijkian abdi. Ayeuna mah waktu teh asa teu karasa, isuk ka isuk teh asa gancang, minggu ka minggu oge asa gancang, bahkan taun ka taun oge asa gancang teu karasa. Tapi kahirupan masih keneh kieu, can aya perubahan. Gusti Agung. Bingung unggal poe teh mikiran biaya kahirupan, boga gaji ngan saukur mahi sapopoe. Pan meureun urang teh hayang meuli mobil, hayang meuli imah, hayang mere ka kolot, hayang umroh oge. Cik atuh lur, info togel opat angkana. Gusti, andaikan hirup ieu teh siga film-film Indosiar, lamun geus dihina ku tatangga teh endingna sok langsung beungkar. Hampura ayeuna-ayeuna urang jadi berubah ka maneh karena kamari-kamari urang pernah bager ka maneh, urang pernah peduli ka maneh, tapi teu dihargaan ku maneh. Tong boro jelema anu boga akal jeung pikiran, anjing wae ge lamun dinyerikeun mah ngegel. Baheula cita-cita teh hayang buru-buru digawe ameh loba duit, bisa nabung, bisa meuli itu, meuli ieu. Tapi ayeuna geus digawe nu aya kalah nyalari cangkeng, punduk carangkeul, awak karasup angin, bari jeung duit teu boga. Gusti Agung.